Wah, wow. Nah, ka dieu jalan Haji, ayo. Oh, tadi Kita mah orang ngopi. siap lah. Ngopi mah siap wae. Kuring, kurang ngopi. Oke. Aduh. Aduh. Buka lah dinya Haji aja. Alah, capek juragan madu. Aduh. Heeh. Tadi teh naon jeung salah motong segala Haji Wi. Aduh, Gitu aya loba pikiran mah. Maksud teh meureunnan motong jalan leumpang. Ari di dia kalau katita motong jalan ngaragaji jalan. Haji Hui mabong Haji Hui. Aduh. Belegug-belegugna. Ongko keur balitungan tadi teh jeung pagawe anu can malayar, anu nginjeup teh galalede geuningan ngarinjeupna. Aduh, aing. Aduh, kayak nek nempuan heula hutangnya ya da. Di tadi sibuk ya ger nelepon kira bari jeung salah kalakuan teh. Aduh, abong Haji Hui. Aduh, ya jaba. Aduh. Geuningan Cair ke urusan mah datang-datang di langsung ditagih. geuningan sia Haji boga hutang ka aing teh. Aduh. Bari gede geuningan ieu kuat 50 juta. Kumaha sakalian rek mayar moal. Haji anu nelpon. Kela juragan madu kela. Halo. Aya tamu. Nya mah. Siap. Heeh. Reka mana deui si Iya, Haji? aya tamu juragan madu. Itu kopi heula apa itu si Haji itu dipanggilkeun ku si Mami Haji. Rusuh. Ampura aya tadi rusuhan aya tamu. Aduh. Ampura Tuluy aya. kumaha ieu balik hitungan ieu heula. Deui we eta mah deui. Ampura aya juragan madu. Aduh. Si Haji Hui kumahanya pamikiranna teh. Dan minum kopi-kopi acan geus ieu. Terus rek mantog deui wae rek naon ka dieu teh nya. Aduh. Aing poe naon ieu nya. Tadina rek pinjem duit. Tapi canaon ditagih. Wah, ya itu. Senin Kamis cuma larangan bulan salah. Salah. Hasil dia mah. Balik.